Nya, ai toge jeung kuntil kawin jadi naon anakna? Leuneuh. Nya, Bijilna. Bijilna jadi naon? Boga budak. Nya, Budakna jadi naon? Budakna jadi naon? Toge jeung kuntil teh. Eta mah guntil anak Kawin jeung dikawinkeun jeung tuyul. Nah, Bijil anakna jadi naon? Jadi naon? Bagong. Di Bagong teh. Ari ari Bagong teh boga indung teh. Eueuh, eueuh bapana. Apa? Eueuh dulurna. Apaan tadi cenah? Indungna kuntilanak. Pesaha. Anakna bararagong berarti. Nah, Indungna kuntilanak, anak Bagong. Otak. Tuyul. Bagong, Bagong. Tuyul kan bapana. Tuyul mah bapana. Nah, nah, Kapan tuyul jeung kuntilanak cek Kawin. anak. Kawin, kawin. Anakna teh. Anakna jadi Bisa. Anaknya jadi Ku bapak. Anaknya jadi Jeung anaknya jadi jadi anaknya jadi geus. Anaknya jadi Anaknya batanya ya bodek ah. Apa? Dangukeun. Terus Kuntil teh kawin. Ah, eta kan. Dangukeun. Pan kuntil teh kawin. Nya. Jeung tuyul. Nya terus Anak teh engke jadi naon? Jadi naon teh? Bapana bapak bapak Adem. Anak kuntil jeung tuyul teh. Terus terus. Jadi lieur. Ada. Tah. Tahu ke dia ieu ai. Ti Aiki. Nya. Ai cek Madang. Terus Kunti kunti jeung tuyul teh kawin gitu. Nya terus. Nah, mun geus kawin kan boga anak. Anakna naon? Yang teh. Yang udah. Yang udah dah yang mana? Jawab heula. Sok sok sok. Jawab heula gampang. Sok dah. Kan cek Madang teh tadi bi Aiki naros. Nya. Soal cek Madang tadi tuyul. Tuyul jeung kunti kawin cenah gitu. Ai geus kawin mah bakal boga budak. Terus Tah, bu. Eh, iya iya. Iya, tong eta. Eh, iya. Terus terus Tah, anakna jadi naon anak kuntil jeung tuyul teh? Wah, wah, da eta kenal urut wae. Heula tuh gampang. Terus Sok. Kan cek Madang tadi bi Aiki naros. Ya, Cek terus. Madang tadi kunti jeung tuyul kawin. Ai geus kawin, geus kawin kan pasti bakal boga budak. Nya. Tah budakna naon? Buka budak. Lain nyaritakeun jawab. Jawab. Jawab gitu, udah jawab gitu. Nya, sok jawab. Aslina. Aslina sok jawab. Serius. Sok jawab naon? Serius. Serius. Serius sok jawab naon anakna? Eta mah di Lain nyaritakeun. Tinggal jawab anakna naon. Dia anakna. Di dia hamil. Kunti teh hamil Di kunti. Heeh. Di kuntil. Hamil. Hamilna. Ku tuyul. Ka tuyul. Tah anakna Kita bijilna teh jadi naon? Bijilna teh anakna. Kan kan Lain nyaritakeun. Jawab. Jawab. Tadi kieu bieu cai aing teh. So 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 so. Tuyul Nya terus kawin ka kunti. Nya. Nah, kuntina hamil. Nya siap. Tah, ai geus hamil kan ki keluar anak. Ya. Tah anakna jadi naon? Heeh, jadi naon ka anakna? Kuntilanak. Anak iya, iya anak kuntil lain kuntil anak, anak kuntil jadi naon? Hayam. Jadi hayam anak kuntil teh. Eh, teh teh minah hayam geus. Eta mah lain bareng. Lain jawabannya. Jabara. Bieu mah dendam maneh mah. Dendam penuh hayam. Ditayan ku hayam masa eta. Dendamnya. Nya Pak RT bobogohan jeung Kunti kapan ka Madang cek beja mah cenah. Eta di mana harita bobogohanna Pak RT jeung Kunti teh? Di mana bobogohanna? Hayamna. Bobogohanna di mana? Bobogohan Pak RT jeung Kunti di mana bobogohan? Nyumput, nyumput dah. Nyumput, nyumputnya di mana? Di lempeng. Di lempeng. Di lempeng, di lempeng teh di mana? Dapuran awi. Da pa awi. Dapuran awi. Dapur awi. Oh. Tah, suara kieu tah. Keur naon pas kapanggih? Keur naon tah Pak RT? Ieu tah, ieu da ieu di Nya, keur naon ke pas kapanggih ku Mang Adeng teh? Kacana tutup heula darikan. Keur naon Pak RT jeung kuntina pas Jeung kapanggih ku kunti. Mang Adeng teh? Bebra Alah, Sapoe di bal kuntina. Kunti. Oh, teh tah di eta mah di muti. Kitu. Ku Pak RT eta teh. Pak RT 7. Ai maneh miluan teh harita? Ai teu ngiluan. Nah, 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 teu ajakna. Nah, beuh teu ngiluan Mang Adeng. Teu BS survei acan. Nya, nya nah beuh teu miluan. Hah? Nah, beuh teu miluan. Teu daregan. Kacana tutup. Oh, dihalangan ku kaca gitu. Tah, ieu kacana ieu tah. Oh, siga kaca. Imah sua Ica, sua Ako. Tutup ieu. Gitu dah. Tutup. Ari ari Mang Adeng kabita teu ningali Pak RT bobogohan jeung Kunti. Kabita teu. Temere. Tapi hayang Mang Adeng teh. Hayang, nah, hayang. Nah, atuh beuh teu miluan. Teu teu. Nya naha. Teu ngiring. Nya pan hayang Mang Adeng. Sok hayang. Sok mana Bau jiko. Pak RT. Pak RT nawaran teh ka Mang Adeng. Nawaran. Teu temere. Oh, teu nawaran. Teu asa. Ai ai Mang Adeng menta teh ka Pak RT. Padisarangan. Oh, Pak RT padicurangan. Oh. Oh, jadi Mang Adeng teh henteu ngasaan teh Pak RT na pedit gitu. Padisarangan. Tapi Mang Adeng hoyong teh. Ah, muah. Nah, bet oh. Ongko bieu pedit corang. Oh, teu beuki ka Kunti mah. Kuntina ngeceak. Kecek. Gitu. Aduh, balik. Ai kuntina ngoceak teu? Kecek dah. Kumaha sorana ngoceak teh? Ketah kieu. Kumaha? Oh. Bucat. Pak RT na teh. RT set doang. Terus mana mana mana? Pas tos beres Pak RT langsung ke mana harita? Heeh, tak tak. Ya tuluy ka mana Pak RT pas beresna? Pak teh teh. Tong kitu teh. Madangan. Kali ewang gitu. Kali ewang. Kali ewang. Pak RT ngajaga gitu. Kakak kali ewang, bapak Ica kali ewang. Pak RT ngajaga gitu. Kali ewang. Ayo suka teh, teh teh tong gitu dosa, ayo pengen teh teh tong gitu madangan. Marah, ye, Pak RT, aduh, bina-bina teh bebal. Mere. Temere, asa asok. Anggar, temere, anggar. Pedit. Anggol kai. Pak RT kecidanya. Amit amit dang. Ai kuntina geulis teh harita. Oh, teh teh geulis. Aduh. Mau singgut teh ah. Iya, iya. Hayang bieu. No way, no way. No way. Tuh. Adeng. Nah, Ari kuntina jangkung penek. Jangkung penek sakieu. Kuntina jangkung penek. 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 Oh. Penek awe. Begang, begang atau gendut? Gendut. Penek gendut. Gendut. Oh, bodas atau hideung? Boleh. Bule. Bule. Oh. Oh, kuntina teh penek. Penek hayang. Gendut. Gendut. Bule. Boleh. Oh. Buukna kumaha? Buukna kumaha? Jabrik. Aduh. Ah, moe. Jabrik atau botak buukna? Sieun anjing. Henteu, eta kunti buukna jabrik atau botak. Tengeuna. Rambutna jabrik atau botak? Botak. Oh, botak. Jadi kunti teh penek. Gendut. Gendut. Bule. Bule botak. Gigi botak udah. Henteu, urang jeung karek nyaho. Kunti teh bentukna teh penek. Penek. Gendut. Gendut. Bule. Bule. Jeung botak. Si botak. Ari ari ieu naon teh? Naon teh? Dada. Aneh ieu. Susuna. Sanes. Patuanganna eta bu citruk henteu. Sentleh kuda. Bu citruk. Bu dayut henteu. Kayut. Kayut tuh. Atau berarti teu puguh bentukan. Teu puguh bentukan ya. Kunti teh. Kayut. Gayut. Balik. Ai. Nah, jadi Pak RT eta bekian daekannya kalau teu puguh bentuk Heuh, gitu. Parugu ge. Teu nya teu paruguh, teu puguh bentuk. Teu nyamuk. Eh teh nyata atau kumaha? Pak RT tuduh. Pak RT kitu. Heeh. Eta Pak RT harita menikmati henteu? Nikmat nih. Aduh, menikmati gitu. Mengertiin. Gila Pak RT-nya karohan gitu. Loketan eta mah da. Ai kuntina harita ngalayang teu? Oh, sieun udah. Sieun. Henteu nu katanya kumaha deung harita kuntina jeung Pak RT ngalayang teu? Teu layang anjing tutup anjing. Dada tutup peuting. Peuting teh. Daregan. Aya peuting anjing. Anjing, gepek aing hate anjing. Luaskeun. Pak, aming eta Pak. Diri hatina digubalkeun. Itu gitu kai. Harita teh Nya. Tempatna di mana tah? Tempat imahna tutup. Imah tutupna. Pak RT jeung Kunti teh. Bobogohan ambil ngali anjing ieu tah. Oh, mantan lanjut gitu. Lanjut gitu we ngintip. Aisyah ngintip bapak. Cek saha teh? Pak ini. Cek saha? Cek saha? Oh, kas ka saha ka Pak RT? Pak RT teh sia goblok. Nah. Aduh anjing. Aduh anjing. Anjing. Ari Pak RT na kumaha dikitukeun teh kumaha nembalna? Dikepret. Kumaha deung? Hah? Mau dengar dikepret ke Pak RT gitu. Dikepret ke Pak RT gitu. Henteu, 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 henteu. Bager, bager. Bager. Kos heula rencanana. Heeh. Kuntina teh. Kuntina teh. Langsung dibela bela ku Pak RT. Pak RT. Kitu tah. Aduh. Kitu tah. Di eta maden. Maden. Hei. Di belamna dina naon ku Pak RT kunti teh? Dina naon di belamna teh? Soca. Henteu di belamna dina naon ku Pak RT kuntina? Pak RT 7. Nya dina naon di belamna? Dinyumput. Oh, bae nyumput. Ai ai soraan teh. Eh soraan teh. Sahana. Sahana eta nu anu ah ah teh. Saha eta? Si Juli kada. Oh, kuntina. Oh, kuntina. Si Juli. Nya kuntina. Heeh. Ai Pak RT soraan teu. Teu agehan. Henteu. Pak RT soraan teu. Pak RT na kitu. Kitu anjing aing lajueun. Aduh. Kabita kabita maneng teh. Tengi teu mere bapak. Henteu maneng kabita teu. Hah? Pak kabita teu maneng. Ca. Maneng kabita teu. Teu mere as. Hanes maneng kabita teu. Tara. Henteu maneng ningali Pak RT jeung Kunti. Nya. Harita. Maneng kabita henteu hoyong teu. Hayang. Hoyong. Hoyong maneh. Bau jigong. Naon? PT. Bau naon? Bau jigong. Ari Kunti bau teu? Bau hasil. Bau hasil. Ah. Sia teh hasem sia. Teu mere bapak. Anjing. Mere elapna we hungkul. Sudahnya. Lain itu Pak RT kamu ada mere elapna we. Mere elapna we hungkul gitu. Gitu. Tadeng gitu. Maunya sudahnya. Tengeuna udah ih. Amit-amit jeung amit ih le. Ari kamari naange eta baseuh urut saha eta. Madeng udah. Ih rujit ih. Ente deh kasep udah aman kasep. Yo tah jeung tuh madeng kieu pak. Pak tuduh. Lila eta Pak RT. Jeung kuntina lila. Lila. Naon? Pak RT. Jeung kuntina belamna. Lila henteu. Lancana. Henteu eta lila. Lila. Madeng kesel marnya. Kesel teu. Kesel teu. Mana kesel teu? Ah sieun ah. Eh saya mana kesel teu? Ngeunah bucat amin. Ah terus aya beja teh cenah. Maneng keur noong teh bos besi ge miluan nyan teh. Oh teu ngiringan. Alah, si bos besi. Bos besi ngiringan eta. Bos Ahya. Ka Kunti teh. Oh. Ari Kuntina eta eta keneh atau beda? Beda. Aduh, beda deui. Oh. Jadi beda tempat jeung carita ieu teh. Tempat cerita, oh. Tempat cerita. Tah, lamun bos besi di mana jeung Kunti eta belaemna? Siap bos. Bos ayo nang bos, ayo nang bos. Lain tempatnya di mana? Di Tempatnya di mana? Di mana teh? Siap bosna. Siap bosna. Ta eta mah si Mutina, si Mutil. Oh, montir miluan ya montir. De Tuh. teu ge. Bos besi unggul. Bareng jeung Oh. Madeng meureun. Duaan bareng adeng. Oh, duaan jeung bareng-bareng gitu. Ari bos besi di mana tah belaem jeung kuntina? Gede-gede teuing si batal si bos. Ari kunti jeung bos besi kumaha tah cik bentukna anu kunti jeung bos besi? Jangkung atau penek? Penek. Oh, penek keneh. Jangkung. Oh. Jangkung dah. Cik atuh anu mana nu leresna? Kunti jeung bos besi eta bentukna jangkung atau penek? Jangkung. Jangkung jeung bos besi mah. Nah, Ari awakna bagang atau genut? Genut teuing. Oh, genut. Genut, jadi sarua jeung bos besi. Sarua jeung bos besi gitu. Si Jangkung. Si gaul. Oh, Oh, sia gaul gitu. Jangkung, Mana genut, si gaul? Anu jeung bos besi mah. Ari buukna kumaha tah? Panjang atau botak? Botak pada. Botak, sarua teh nya. Terus botak atau pita? Kepetak. Aya pitakan gitu. Kepita. Tah. Coba jeung pita. Ari warnana kumaha? Hideung atau bodas kuntina? Sapoe. Henteu warnana hideung atau bodas? Warnana eta kuntina anu jeung si Obos. Hideung. Hideung atau geheng? Geheng. Oh, jadi jeung bos besi mah Si geheng. jangkung, Jangkung penek. Jangkung, gendut, Jangkung. Gendut, pitak, Gendut. jeung geheng. Heeh. Ari bos besi, Pilih kuntina. Ari bos besi, Nya. Aya sora teu harita? Teu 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 Oh. acan. Bos Jempling. jempling bos besi. Jempling. Ai kuntina awas sorana. Ai kuntina aya soraan teu kuntina? Cental cetar modal. Oh, aya soraan tarik. Wah. Gede teuing. Kawan kawan. Kasih obosna di luhur di handap. Si Kisawa. Nya di luhur. Di luhur di handap bos besi teh. Henteu. Di luhur di handap. Ka handap. Oh, di handap. Kaluhurkeun. Oh, dibalikeun deui ka luhur. Balikeun ka ditu. Oh, Balikeun. Bolak-balik tuh lu. Balik. Dibulak-balik we kitu. Ari bos besina kesangan teu. Kesang hideung. Alah, Kesangan. Jempe, Jempe. jempling kesangan gitu. Jep. Jam. Kuntina Heeh. Oh, ngambek ka bosna ka kuntina jempe gitu. Jempe bedug. Oh, tongganeng gitu. Tongganeng. Kadang-kadang wasiah. Tong tong wujud gitu. Tong wujud nya. Ih, sia mati kujut we. Osut. Aduh, kujut. Cik, harita kayak mana mana Euy. Kan mana ningali Pak RT jeung Kunti. Mana oge ningali bos besi jeung Kunti. Rame mana tah? Rame nu bos besi atau rame nu Pak RT? Pak RT. Aduh. Rame Pak Kieu tah. Rame Pak RT. Maliuk Pak RT kieu tah. Wah, anjing, hate gebuk. Aduh. Asyik, sia babal. Naon naon, bro. Saha? Pak RT. Pak RT ka Adeng atau Adeng ka Pak RT? Kapanggih mah Adeng ngintip gitu. Ngintip si Obos. Pak RT. Pak RT tujuh. Ngambek henteu duanana eta. Pasea. Pasea parebut. Parebut emang. Parebut kunti. Kunti. Parebut kunti gitu. Anjing nah centang. Goblok. Sahana. Si Pak RT. Ku. Ku. Ku PRT. Ku. Ku si. Si Mutil. Nah, bet mutil miluan eta kumaha eta? Ah, PPC ribut aja. Ah, antu ah. Marebutkeun naon? Marebutkeun naon? Ah, dabageun. Marebutkeun naon di pasea teh? Ah, Marebutkeun naon pasea teh? PPC gitu. Nya, marebutkeun naon? Pesa. Nya, marebutkeun naon? Anjing bisa bisa goblok. Ini tah. Ini kan itu. Marebutkeun naon teh? Dia dia aduh kai. Nya Pak. Parebut naon, parebut naon. Parebut naon? Parebut kurupukan. Parebut kerupuk, kurupukan. Kawas gini. Parebut kerupuk pasea. Pasea. Ribut. Ribut. Ngahaja eta nyelangkeun heula keur belam teh teh kitu. Heeh. Lapar meureun. Lapar meureun nya. Kerupuk nu saha nu direbutkeun? Kerupuk naon, kerupuk bangsat si anjing. Kerupuk tengi. Tengi. Capek meureun mana nya? Hah? Capek meureunnya. Oh. Ai Pak RT kesangan teu. Kasang 2 hari kesangan Pak RT. Sobos. Coba ke. Kieu teh kieu teh. Kumaha? Ah, beresna teh. Beresna. Geus pucat. Geus putami. Hegak. Hegak. Bau hasep anjing, bau jengkong. Saha teh? Sarua di bau beresna teh. Parah anjing ah. Lieur anjing. Paham. Kan itu ah. Gitu. Ari Mamat harita di mana teh? Pas kejadian eta. Jajanan Mamat. Aya teu. Aya teh Mamat. Oh. Oh. Teu apaleun. Teu apaleun Mamat mah gini. Modal kain. Anjing. Sia teh ah. Ah, bingung dong, bingung. Mana? Ada yang bingung gitu. Nah, buat bingung, kun bingung kunaon. Nyipi. Oh, Ngimpi itu dia ngimpi teh. teh. Aing. Kela kela. Ieu teh ngimpi badan. Teh nai. Henteu, ieu teh. Dia teh ngimpi. Nyipi. Aduh. Cerita panjang-panjang dia teh. Kieu ta. Cerita panjang-panjang. Manang, heh, dangukeun heula. Ai. Cerita panjang-panjang itu ngimpi ieu teh. Aduh. Eh, Panas di Bandungan kau udah juga geus ah, pareuman videona ngimpi geuningan.